Jang anaking bumi manjing ka langitna, di langit sea hujana, lembur subur kota Bagja, masjid jeung diri ngahiji, harta geus ngawujud harti, hukum geus ngawujud adil, nyanding pamimpin ka rakyat, guru saestu resi sajati, pandita ajeg wiwahna, ucap jeung langkah sarua, pitutur ngawangun subur, ayat ngawujud ka Adam. Jang anaking heug urang teundeun, dihandeulem hieum geusan sampeureun, cag urang tuna, dihanjuang siang geusan alaeun, paranti cokot bawaeun, dituruban ku mandepun, diwadahan cupu manik astagina, dibuka kudu ngaliwat, anu weruh kasemuna, anu apal kabasana, anu rancingas rasana, anu rancage hatena, putra putu digangewu begawan sawidak lima nu hayang dilakonkeun. Jang anaking kade sing inget, ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung piritna, sacarana lain tapak sejen igel, kacai jadi salewi, kadarat jadi salogak. Jang anaking congo nyurup kana puhu, kaluhur sirungan kahandap akaran. Inget anaking papat kalima pancer, papat kalima tunggal, jaga panon ku awasna, jaga letah ku ucapna, jaga irung ku angseuna, jaga ceuli ku dengena, jaga hate ku ikhlasna. Insyaallah hirup bakal berkah, hirup bakal makmur. Pun gerak init anaking.